Tapi bari mau karung dia. Maya. Maya. Untuk mau gitar. Ayo eta sunate naon wa? Di mana eta teh? Hah? Anu eta naon dirasa teh orang mana eta teh? Gacas. Naon dirasa anjing? Oh, tenar. Prokarta. Tah, Prokarta lain. Pasar Induk teh. Lain. Jawa mantap. Pasar Induk di Bekasi aya. Jakarta aya. Langgaran. Sini aja.